Bandung keur memeuceuh nataharkeun armadana. Sangkan sayaga ngangkut warga nu marudik dina kaayaan prima. Salah sahiji tarekahna ku cara ngomean mesin sarta lokomotif kareta, sangkan sayaga digunakeun. Kareta mangrupa salah seji moda transportasi angkutan lebaran anu rea digunakeun ku numarudik kalempurna sewang-sewangan. PT KAI Daop 2 Bandung minangka salah seji operator angkutan massal, sateka pola ngarawat turta ngomean mesin sarta lokomotif sangkan sayaga dipake. Luyu kana panitenan di depo lokomotif Bandung, sawatara petugas mekanik mariksa saban mesin jeung lokomotif anu bakal digunakeun minangka angkutan lebaran. Manajer Humas PT KAI Daop 2 Bandung Joni Martinus netelakeun pihakna nyiagakeun sakumna sarana turta prasarana keur ngajamin kasalametan sarta rasa tumaninah nalika numarudik numpak kareta. Salah sahiji tarekahna keur mariksa sarta ngarawat mesin turta lokomotif. Ari keur angkutan lebaran tahun 2018 PT KAI Daop 2 Bandung nyiagakeun 20 lokomotif sarta 200 gerbong kareta. Prak-prakan ngomean turta ngararawat lokomotif mangrupa kagiatan mayang anu dipaju ku depo lokomotif Bandung. Meningkatkan atau menjamin keselamatan jalur mudik dan arus balik nanti. Nah, diantaranya pada hari ini kita lihat sendiri di depo lokomotif Bandung ini kami sedang melakukan perawatan dan pemeriksaan terhadap lokomotif-lokomotif yang ada di Daop 2 Bandung ini. Eta lampa dilakonan sangkan saban lokomotif anu dipake dina kaayaan prima. Yuwana Kurniawan, Bandung TV.